Daerah teuing seger euy. Panas-panas kieu. Anjir, ini si gunung seger kitu hayang atuh euy. Ya iya atuh seger, amat keur panas-panas kieu mah aduh. Ini hayangnya. Yo, Mak. Naon? Lain ari barudak kamarana? Eh, sugan aing ek mere maneh. Oh, nyakeun barudak. Jeh, urang ge pamere mun hayang menta di emak. Menta atuh saregot mah, Jang. Lah, golos sedot teh genang hiji. Jeh, ari kitu mah. Kela atuh urang nyokot sedotanana, dagoannya. Oh, jing. Gua kadiakeun, mah geus mawa sedotanana ya. Atau sing kira-kira, Mak, nu kitu mah lain sedotan. Jeh, dasar wawae fungsina mah jang nyedot kitu teh. Jadi sakal nyedot seubeeh. Nya seubeeh tapi meakeun batur, Mak. Eh, geus we, Mak, mending tepokeun urang ya, Mak. Buah edan. Nuhun, hei.